karunya guru honorer ai pagawe MBG nepi ka jutaan ai honorer 300.000 karunya padahal nu ngabangun pola pikir cerdas mah lain MBG guru honorer mah ngasakolana ge tinggi ari jeung ngadidik para muridna sanes bade nolak tapi menta keadilan ngeunaan ieu kejadian candi masyarakat dunya ayeuna anu hariwang naon perang antara Iran jeung Amerika wah eta heueuh jeung Israel Iran dirempuk kuduaan nyata ku Israel jeung Amerika kitu tapi luar biasa eta Iran nyen rudal jarak 2000 km nyaeta ka Israel eta Iran tepat sasarannya tembus ka Israel 2000 km ngadamel rudal tapi nah adi di kampung naon eta mah rudal tepat 2000 km tapi di kampung naon teh duit BLT sanajan 20 meter kadang-kadang teu nepi terjadi kadang jauh tina sasaran nih kita kadang jauh tina sasaran adi kalah ka dulurna kadang-kadang dulurna we wungkul dina nepina ge kurang nih aja nepi kurang nih tak ieu anu kedah diluruskeun ku salira salaku Raja Triloka kedah kumaha numutkeun pun kakang mah wayahna masyarakat dunya kedah balik di kana budayana sewang-sewangan tuh can MBG eta kumaha ca MBG naon di dunya mah ya MBG ari MBG teh naon aya laguna MBG kitu lain nya kitu kulan MBG jijik anjing dawa unyang anjing itu dah anjing MBG kakang panjin rada kula atos isin kaulakan atos ka bisa keluarga itu naon masalahna MBG kakang Panji salah sama taya masalah adi upami leres mah dan sangarupa ge program taya nu awon sadayana program oge sae ngan anu jadi pasoalanana di mana program paratos nyeleweng eta program dianggap gagal margi naon sanes programna tapi nu ngajalankeunana eta aya oknum wae ai programna mah sae MBG teh ngan oknumna loba kitu loba beurit cing emut Kang Bapak Tani melak pare teu jeung melak peuteuy teu jeung hileudna Bapak Tani melak peuteuy teu jeung hileudna tapi di mana eta peuteuy geus jadi aya hileud di jero peuteuy eta aya wae di rombongan ge aya we hileud di rombongan ge aya laras adi laras ngan hapunten da ieu mah saur rakyat sanes sarupun kakang rakyat teh seueur anu protes ngeunaan MBG teh nah hapunten punten sae sakali deui eta MBG teh ngan di dieu aya landasan undang-undang anu disebat keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia gitu ai teu adilna kumaha pangapunten ai MBG kang usaha keur muridnya ari aya murid aya saha aya satpam sanes anu ngajar murid sah anu ngajar murid guru maksudnya kulaan anu ngajar murid gitu maksudnya oh gurunya tah salian ti guru anu geus jadi PNS teh aya guru honorer gitu aya guru honorer tah ieu teh hapunten gajihna kalintang jomplang karunya guru honorer ai pagawe MBG nepi ka jutaan ai honorer 300.000 karunya padahal nu ngabangun pola pikir cerdas mah lain MBG guru honorer mah ngasakolana ge tinggi
ngadidik para muridna sanes bade nolak tapi menta keadilan ngeunaan ieu kejadian. Sae tadi oge MBG teh mukakeun lapangan pekerjaan tapi tingali sagedegeun teh eta sababina undang-undang nyata dina Pancasila keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Itu seluruh kata lain sebagian. Waduh luar biasa. Oh gitu adi. Sanes saur pun kakang cek rakyat. Di lapangan mah kieu kejadianana. Sakur nepikeun pun kakang mah. Jadi tingali heula anu pokokna, tingali heula anu ngajarna para guru-guru nu matak upami tiasa mah gaji guru teh taekeun sadayana. Taekeun. Guru honorer kita. Guru honorer, guru ngaji sabab naon? Maju munurna hiji nagara ditangtukeun ku dunia pendidikanana. Adi dunia pendidikan aya guru adi. Bisa nulis, bisa maca, bisa sangarupa teh syariat ti guru. Di guru atuh. Waduh, luar biasa nu matak gaul atuh dewa teh cicing wae. Ya, Main live TikTok wae. Dewa teh nganun like TikTok we. Kalah karaoke wae. Hebat Kakang Panji. Sana saya hebat Kakang ngamudigeun kudu hebat mah masyarakat. ya, kadugikeun. Nu hebat mah di kejadian taepan nu hebat mah. Lintang ti urang kedah kumaha ngungkulan salaku pamimpin sabab naon? Sanajan ayeuna hiji pamimpin teh dianterkeun ku partai A, partai B, partai C. Pangapunten, upami parantos kana geleng dina kursi coplokkeun baju partai mah. Gitu. Pake baju naon? Baju naon? Baju abdina masyarakat. Dah. Jadi sadayana kedah kaokomodir. Ulah dengdek topi. Gitu. Tah nu jadi pasoalan teh ieu dengdek topi nah kaituna bakal timbulkeun picacapekeun. Ya. Timbalan Kakang Banyi. Jadi saur pun Kakang mangeunaan ieu kejadian uihkeun deui nyaeta kana budaya urang sewang-sewangan. Kumaha para dewa sadayana sabuk. Sapuk wa. Si Indra kedah kumaha aya pamanang ngiringan baik ka urang mah ua. Lain ngiringan budak mora teh ngomong. Kudu aya inspirasi atuh. Lain kolot wae budak mora teh sok cing inisiatif. Lir Bendra. Barang nuju imbal wacana. Aya dewa anu kakantunnya eta ieu dina paguneman. Daya sanesnya teh dewa ieu mah dipati. Ari ieu dewa tugasna nyata pikeun nyabutan nyawa jelema. Margi ieu teh gempungan kanggo para dewa nanging telat. Ieu mah dipati datangna ka ieu sawarga Maniloka. Paribasana notok-notokeun maneh jalaran telat ieu mah dipati. Pangapunten Maha Ulun. Ya kaula telat ieu mah dipati ae-ae. Bo saha Kakang Panji dulu itu pengen eueuh katempo. Ieu mah dipati kakara datang ae-ae. Nah hakunaon eta dewa teh telat datangna. Ya Madipati, kaula kadia tanggung jawab anjeun hanyawa.